Alhamdulillah Alladhi bini'matihi tatimu sholihat Ashadu an la ilaha illallah Wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du Puji rawuh syukur orang sanggakan ka Allah Nu maha gofur Kukudroh kali irodahna Orang tiasa patepung lawung, Hempak patepang wajah di iya patempatan. Malami simkuring adugikan, Wahasan dina dangat ayena, Simkuring rees, Masih kene seer, Bapak miwah ibu sadayana, masih kene saya dina semangat nyuprih nyiar ilmu hiji mangsa Imam Muhammad bin Idris atau biasa dikenal sebutan anakku Imam Ash-Shafi'i anjena tepang sarang nu jantan guru na nyata Imam Malik bin Anas Imam Malik bin Anas bin Malik al-asbahi kagungan murid Nunyong colang jenangan nana Muhammad bin Idris bin Al-ababas bin Utman bin tanapi Syafi' tanapi telahlah Imam Asyafi'i margi Anjana Nyong colang dipaparin wasiattawa kuno jantan guru nah Da tuning wasiat tinnu jantan guru Ka murang kali na anu jantan murid wasiat anu Kaliintang jeronna maka Lintang dipilari Nah aku para ulama teh Da tuning na diuningkenku guru teh jadi barokah kehaan jantan murid Hai nui wasiatnya kirang langkung sa sepertiskia ya Muhammad kitaaha wajitanibil maiya ya Muhammad Hairak hidupab Taqwa ke Allah jeng tinggalkan kamaksiatan kamaksiatan. Fa inna Allaha qad alqa ala qalbika nuron. Maka saestuna Allah geus mi geus maparinkeun ka hidep teh cahaya. Fala tutfihu bil maksiyah. Maka umat tong mareuman cahaya nu dipaparinkeun ku Allah kana hade kana hate hidep eta ku kamaksiatan kamaksiatan. anak itu ibu ba Sadayana Kaliintangrena eh tiasa tepang tiasa ruang Riung diraraga tolabul ilmi margi dagening etak pisan anumangruppaken diwasiatkan ku ulama-ulama urang -ulama malah mandarku nabi urang Sadayyana Shallallahu Alaihi Wasallam Tina nyupri nyuk jeruk nyiar ilmu jeng poma tong yang mariman H kurang cahaya nu ayaahdinahati orangku kamaksiatan Ibu mewah Bapaksadayana Dina ilmu mantik Bu Pak Ayyana disebat Alqaun azzatiah Al Atanapi konul zatiah Atanapi disebat Alkonun alhuwiyahah Namun disebut al konun azati az atau napi konun zatiyah atau napi al konun al huyah teh Al konun al huyah teh mengrupakan kaidah anu ngatur sakur sakur hiji perkara mual bisa ngagabung jeng perkara nu Misalkan kia, eh namanya ibu, iya naon bu, jenengan anak bu, pak iya naon jenengan jam tangan, Nalika sim kuring nyebatkan ia ya te jam tangan, tengah gabung di jam tangan ia ya, perkara-perkara lain. Ia ya teh jam tangan sekaligus lain buku, ia teh jam tangan sekaligus lain meja, ia te jam tangan sekaligus lain, ya lain, ya lain imah jeng sajabana. Nuka dua, dina ilmu mantik aya disebut al konun fi adami tanakud. Naon ari al konun fi adami tanakud al konun fi adami tanakud hiji perkara. Mual mungkin patukang tonggong dina perkara eta. Dua hal nu patukang tonggong. Anu pato jahiyah bisa ngagabung dina hiji perkara. Contohnya nau, nu tadi contohnya Contohnya jam tangan teh, sanes meja, sanes buku, sanes bumi, sanes pulpen, jeng saja bina. Jadi ayat dua prinsip, dua bentuk nu no, ayat dina ilmu mantik nu no, disebat ku urang Sejenma, ku orang kulon disebat prinsipium identitas. naon perlu na orang ngaji model gitu Atanapi simkuring uningaken ngabaladah hela da dasar ilmu mantik margi orang sadayadina ngaji hukum eteta mual ngawengkudinahi hukumhii perkara T2 hukum sekaligus Obama orang Sadayana perntos uninga nu dimaksud hukum teh ngawengku karena lima rupatingwian mubahe teh makruh, haram, wajib, sunnah atau napi mandub, dina hiji perkara, mual ngawengku dua rupa hukum. Ongkoh iete teh haram, ongkoh wajib. Ongkoh perkara iete teh mubah, ongkoh perkara iete teh makruh, mual mungkin. setiap gitu ibu bapak Sadayana eta disebatnya alkonun Fizatah Al naon Peryogina orang Sadayana ngaos model gitu kurang larapkan Bu Ari babi maksana teh dahar babi tuang babi kuma hukumna haram wajib muba mandub atau napi makruh haram dapat antos kaunggal ku Alquran hurimat alaikumul ma'itatu wadamu walah khinzir. jantan nalika praktek hiji hal ngalakonan hiji hal mual mungkin ngawangku dua hukum sekaligus wajib ongkoh sunah ongkoh wajib ongkoh mba ongkoh maal mungkin Nalika Allah muningakakanhurimat alaikumul maiita wadamuwala mulhinzir eta tenuhken yen dahar tuang daging babi hukumna haram gitu Nah Ibu wapak Sadayana Ayna urang larapken Dina kahirpan urang saddi dinten, tiga anu tekenging nalika orangrang Sadayana hirup kumbuh di alam dunya TK Atanapi wantunan Dahijimang sasok ayah cacaritaan di orangrang teh Kajang cena hirup teh kudu teneng ludeng tong gimir tong eranya larasnya bupa tapi hijiangsa sepuh orangrang. si wasiat ke urang Sadayana jangan omad hirup tehnya kudu aya ka era togera ke nusejentah nujan dan pasalan nola rasten mana ibu apa Sadayana sakkumahadina ungkapan Alquran seolah-olah Ka era. Allah mi banda dua hukum Hai contohna nalika ayaah ungkapan si Alhayau Quluhukhoun kaskab nakahhaan. Nalika diuningakken ka era Sakabehh nakahhean hartina telepas tina hukum lamun wajib nyaeta mandu hukum naatan napi sunnah. tapi hiji mang sama aya ungkapan, la ya taala laul illma mustahin wala mustakfir jalma anu ngukut ka era jengjalma anu ngukut kesombongan mual menang elmu pangaweruh mual bisa diajar elmu ti Allah subhanahu Wa ta'ala anuolah-olah Allah Hayu didinya digambarkan kagorengan Naibu wa Dayana yang Allah subhanahu Wa ta'ala khusus na ngalangkungan lisan rassulna katampi hadits nati Salim bin Abduldillah Salim bin Abduldillah nampi hadits ti Ramana Abdullah bin Umar bin Khattab Anjennaingaken Ana Rasulallahhi Shallallahu Alaihi Wasallam Hai saestuna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam marro ala Chi Rojulin Minal Ansori wahwahu fil Hayai Rasulullah Te Anjena ngalangkungkah hijjijallma ti urang ansor tangtos nate kalangan sahabat Saur Abdullah bin Umarte sedangkan ia sahabate nuju Maparina nasehat kanujan tendulur na fakola Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam' sau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Da Antapken fana haya Minal imani maka sayauna manrupaken bagiantinana iman nah Ibuwa bahasadayana Dina Riwayat Bukhari Imam Al-bukkhari ngagunaken hadits Idina dua tempat ankah hiji hadits anu, anu kusimkuring tadi diuningken anuka tampinti Abdullahu si bin Umar bin Khattab anu kakacapanana kirang langkung bakalsami seorang nawan anu diuningakan ku Abu Hurairah Dina babu umuril Imandina kitabul Iman Sauur Abu Hurairah roddhiallahu an Aniinabi Shallallahu Alaihi Wasallam Ti Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam Almannu bidun wauna syukbatan tinggal imante boga 70 langkung bagian Hai wala u batun Minal iman sarang Ka era mengruakken bagiantinana iman nah ibu bapak Sadayana di diama digambarkan kaisin Kt ka bagiantina kehaan seolah-olah nuduhken kurang kedah mupuk kedahnya bor ka era eta dan in ak sangkan orang Sadayana menang jegah Hontal keimanan Allah subhanahu Wa ta'ala nah Dina riwayat sanesma khusus na Dina riwayat muslim kekacappan sanun uh, bidun wasitun genepul langkung bagian tapi kakacapanana bidun was unambatan 70 langkung bagian salah sawwiiyos bagi anak Te mengerupakakan alhaya anu alhaya al al kedah dipupukk kedah dicebor kurang ke Sadayana nutangtu tiasa nganterken ngaontal karena karido Allah utamina keimanan nah ibu mewahhu bapak Sadayana u cukcurk hiji-hii Ari kecap bidunte numutkan Ibnu Hajar al-aspalni rohimahulah nalika dan si nyarahan hadis iya ngambkan disebab bid ada muhammun mukoyaun Bima baiina salahsi atitis nyaeta itungan no mubaham tapi mukoyad ongkoh mubaham tapi mukoyad mubahamtete te dicohaken tedicindaken saabaha no disebab bid untek mukoyadun tapi tangtu di manakamana baiinaatiatitis titilu kasalapan disebat na bidun di masyarakat karena kasuran al-imam al, al qazz anu diungkapku Ibnu Hajar alas sekolahani se kamanngna ayaah menyebatkan disebat bidthiji nepi ayaah menyebatkan titilu nepi eh uh, titilu nepi 10 sarang rupa-rupa kamandang nusanesna anu mufak Ale anu disapkenku para ulama Nu disebat bidun te, titilu nepikan ke salapan saku maha kusimkuring di uningaket jantan nalika nga bahas keimanan upami ang nyoko karena hadits riwayat bokharinu taditea berarticindak nama Kiye kaimanan ayaah geneppul tilu dugi geneppul salapan cabang kita? tiga ayaah genepul tilu dugi geneppul salapan cabang anu salah sawwis cabangnatenyaeta alhauka kaisin anu tangtu diuningakan di nariwayat sanismar faaflu hakulu lailahaha illallah nu paling punjul nu paling onjoy diantara di subah Suukbahu tadi cabang-cabang keimanan genappul tilu dugi genepul salapanu tadi teh nyetak ucapan Laaha illallah anu tangtu lain ngansa kadar ucapandina lisan tapi kedah ngawujuddina H atau napi kedah ngawujud Di kahipan sapopoe La ilaha illallah teh mangruak punncak tina keimanan hijijallma anak itu So, sauku maku orang kau uninga anu paratos di dicenreken kuustaniingan mankolakhiri um, umrihi tanapi akhiri hayatihi la ilaha illallah dahwala lejannah maka asub kassawarga singsaha anu tungtung -tung hirup na gucapkan La ilaha illallah maka asub kesawarga anu tangtu te Dinahirrup kumbuh sappopona Dinahirup saddidin tena nga wujud ucapan La ilaha illallah taaya Pangeran dipimaksat taya ke Pangeran anu di sembah aning Allah Pangeran Manaba Pangeran kahirpan sageagemblengna lainsa kadardar patekong patekong yang berhalaberhala anu dis suju dan ke kurang-orang jahiliyah kepungkur. tapi hirup peumbuh orangrang hirup sapa po urang temenang mangeranken materi temenang mangeranken kula warga temenang mangeranken hal-hal nusan isna kalau be temmenang mangeran ke nabi orangrang Sadayana nah Ibu Bapak Sadayana waad naha nu paling handap nu paling entengtina cabang-caang iman itu adalah yang si totul ada anerik nyata nyinglarken cucuk hahalang ti di jalantah jadi hikmah kangge urangsadayana jalan teh dipakai kusak umnaman nuak nu ayaah di sauderen tempat eta hikmah nanaontina Iima totul ada anrik hikmah na teh tong nu tupan jalan Kerkapentingan pribadi. Tong nutupan jalan ke kepentingan kelompok. Tong nutupan jalan ke kepentingan ngan sawareh jalma. Apan kini, apan kitu ki zaman kiwari mah jalan tadi dipenggal lah punya. Eta nguriling tebih. Kudu nguriling seberapa kilometer eta nguriling na. Eta nutiasa nguriling mah. Atau alhamdulillah di lembur-lembur sanes mah tetiasa ngurling-ngurling aja jalana di penggal nyata duka di hajat di terserah tapi nalika imatotul ada anitorik ngama dorot ke nusanes maka iya teh teka golong karena keimanan kita gitu, panginten mafhumu kholapah nama te. kurang teh kedah ka ke, kedah namanya kedah ke Implang. Oh, i jalan ka dia Maria. Kalabat imatotul ada anitorik, kumaha. Kalabat imatotul ada anitorik, teh. Soralos, soralos tadi ini makamari geningan kapungkur, naon. Loba polisi tidur di mana bayar apa nanti teh nggak rusak ya tetehnya. Polisi tidur itu ada aturannya berapa sentimeter dari jarak jalan permukaan jalan, berapa meter jarak dari polisi tidur ke polisi tidur yang lain. Tong nampikan kan ngamadorotkan pengguna jalan. Eta inti nama salah res nama gitu. Nyari hari sejam dua jam atau jantan soal. Sejam dua jam atau jantan soal. Waktu nasamporet atau jantan soal. Dab, maparin mangpaatkan ulian. Gitu. Ya memang dinten-dinten dugikan kang ama dorot kan, kan usanis pan eta pemaknaan imatotul ada anitorik teh panginten gitu nah ibu bapak sadayana jika dipenggal ya dipakai data ya deh di, dianggyein. kengeng tuh bu pak dah bare eh, id batu dah ngatu sajam sajam acan atau diangge pengawasan atau tuh mual sadinten sawangi atau pengawasan gitu bari mereman pahat itu makan usanisnya harus bu gitu. Iya mah kepentingan kelompok, kepentingan pribadi. Eta Jalmi kedah muter lebih mang kilo kilo mang jam jam. Ia di lembur sana semakin itu di orang banyak te tepatos tepatos abuateng ke te jantan bang baluh ke orang. Iya mah ngobrolkan di lembur batur. Nalika di penggal jalanan muter nah tebih kedah kalau teh. Nah, sahur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam etate bagian bid eh, bagian syubhatun minal iman. Walhayau saw Rasulullah kaera syubhatun minal iman. Bagian atanapi cabang tina kaimanan oge. Okay. Nah, ibu bapak sadayana kedua, dua. Nujanan patarosan nawan atau ari alhayau teh kaera kalingsem kaisin teh nawan. dugiken Ka sepuh urang sadana seolah-olah maparinan dua makna anu makna ia ngaballukukaken dua hukum anu beda jangan tong eraken jadi jelemak ka jelemak teh hiji mangsa jangan kudu teneng ludeng tong era anu mana atau noleres Allahahaudina konteks hadis tadi diuningakan sakumaha diuningat sakku maha anu parantos dis seraratku Ku, Imam rohim al-aspahani Dina mukjamufrodatan sebat Allahaha inkibaun nafsi an qbahi nyatan yangker diritinana pagaweyan pagaweyanu goreng watarkuhu jeng meninggalkan pagaweian pegaweyanu goreng nu tadiatah Ta, nu dimaksa Allah Hay nu diungkapkan Dina Allah hayau Minal iman nyatan yangngkerdini nyeker diritina pada melon pada melon pegaweian pagawean anu goreng anu nyababkan kamaksiatan ke ka Allah etanmawitar kuhu ditinggalkan Allah dilmanyaeta kain ka nalika wujud dosa-dosa etak Kajjalma-jallma sabuderin etanmawi upamiku orang ditinggal kecap haya numkan pahanietaari sarang kecap istiha haya istihia dihatiikan keuran ka TKR kaisin ka kalem tapi Allah subhanahu Wa Ta'ala naon margina sarang naon ke yogianana Allah mengungkapkan diri na dipapandeken kecap istih ya Ka ke Allah keper yogiannawan contoh Dina surat al-baqarah ayat ke-20 genap Allahmuningakan hepontan eh, alazab ayat 50 tilu helak wallhu laytahhi Minalhaki yang Allah teling semmen telingsemen nalika mau poyan ke Haki Ya, dina surat Al-Ahzab Allah teling semen nalika mopoyankan hak. Nalika mopoyankan bebeneran. Dina Al-Baqarah 20 genap Allah nguningakan Inna alloha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udotan fama fawukoha. Seestuna Allah teling semen nalika maparinan gambaran contoh ba'udotan kurengit shaft Fama fa kohha awannu saluhurun renggit Meregambaran ka orangrang saddayana, meregambaran khusus nama, Dina konteks harita ka orang-orang jalma-jalma Bani Israel Baudohku renggit itu Dina kekecapan nana Allah meninggalingken kau kecap yastahi Ana luar biasa, cu salah sah hiji ungkapan hadits Allah muningkenpun eh, dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngagambarkan kau orangrang saddayana ngagunakan kecap kia innallahha Haiyun karimun saya sunnah Allahmah karmun ma mulia yastahi Ida rofaarrojulu Iaihiydahi Annalingsemen nalika Ayh hijj jawalma ngangkat dua panangan anak maksad nama ngaduaaka Allah subhanahu wa ta'ala anjurroddah siron ho ini Allah nolak Hai doatina dua panangan anak siron bejenng keayayanana kosong molempong Harosna setiap doa setiap naon anu dipanjatkan dimunajatkan ke Allah subhanahu wa ta'ala kok Allah di qbul kekacapan anak innallahha tahhi ul Allahlingsemen eh, uh, dimaksud Allah linksem teh Allah, Allah isintes aku maha eraak urang sadana anak atau napinte dageningan era urangmahha tinggal isina urang multitafsir ayaah era ngagambakan atau napi nuduhken karena kehaan tapi ayaah era oke anu nuduhken karena kagorengan anu digambarkandinana kasahran Mujahid bin Jabar layia taalaul illma mustahin wala mustakbir jalma anu ngukut kasombongan jengukut ka eramah mual menang karena ilmu Allah mual bisa diajar pengaweruh gitu anu mana atan nuduhkan karena ka negatipan hijji perekara sauur aroib al-aspahani nalika Anjena ngagambarkan hal eta nu dimaksud Innaallahha Hayyun Karim uutamina kecap haiyun nyatatariunil qbaili lil qbahii wafa ilun lilmahha sini Allah teh anu nyinglarken sakabeh kagorengan kagorengan jalma anu manjat ke doana jalma anu ngangkat pananganandina ngadua barijeng Allah anu maparinan kehaan kehaan maksud nama t simboldina ngadua ibu wafa seyananya Untuk dimutlakkan sakabeh doa gitu. Tapi simbol di nanga doa Simbol di nanga doa Tanya itu rofa ayadai Ngangkat dua panangan Dak di praktek nama hukum Ngangkat dua panangan teh aya tempat tempatnya gitu. Henteu sagawayah dina satiap ngadua. Ieu teh mengerupakan bahasa simbol atanapi disebat ieu teh Nah, soal, disebat na laf diaahtadomuniah itu nah Ibuana nujantan soal upaman disebat Allah hayau tenyang karena diritina kagorengan kagorengan jeng meninggalken kagorengankagorengan etadinana diri hiji jamah naun atau nujantan marga lantaran Allah Hayu kedah dipupuk kadah dicebor, kadah diiaara di raksatur dijaga nu jantan soal nu jadi marga lantarannyaeta alismu naon al-ismu teh kurang dihatiikan dosaeta mana al-mu saku Mahaha digambarkan ku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam albiru Husnul huluk Ari al-biru teh kehaan khusnul khui ahlaku nuka lintang hadekna no disebat albiru no disebatkahhadeante akhlak nuhadek lain akhlak nu goreng al-ismu sedangkan samulih natina albiru al-ismu nuku orang ditarjamahgendsa Mahaka visodrika wakata Anja Thlia aaihinnas di maksud al-ismu dossaate, u bahasa u namapang itu u nanya pagaweian eta dipikanyahoyankulmalma sab Numawi para ulama nggak gambarkan naon sih ciri dosa ciri dosa tuh naon upama misalkan urangsaana dipapaarinan Alquran Te dipaparinan hadis kumaha orang apal dosa makaku hadis ia teh salah rasna cukup ngagunaken dalalah aliah naundalalah aliah teh pituduh akal ku pituduh akal geges paham ya teh dosa salah rasna gitu Alquran kali asunanah nga sesegan ngaje-jegan gitu agungna, gitu ngajejegna Kaliintang agunga gitu tinggal no disebat Alquran seorangrang asuna Nuhartina no pamusstruungan nama Geningan akal nu no ngaje jegan nah Ibu apa saddayana nu no disebat dosa teh urang siun pagawean eta mucunghul katoyanku Jalma Jalma sabuderit maka disebat dosa contohnya maling nah maling disebat dosaku sabab mual ayaayo jalmaku ken ngainformasikan ngabewaraken kan saja yen maneh na maling aya gitujalujina asup dosa em nanti salah sah hijji cuangg lantaran disebut dosa teh maranehanan embung bagaw anak katoyan kapgih ku maka sakur sakur perkara di urang era pada melanana pagawean nana kapangih kujal majalmaknu sejen maka eta disebat al-ismu etaw ukuran nama nu disebat niyar Nizan barometer disebut dosa nama etaw upama pada melan eta katoyan kapangih ku batur ciik kira-kira urang era the C kira-kira orangrang siente masun je era maka eta disebut dosa gitu we atuh cara ngukur nama Hai pada melan ia Kapangihna ukur ku ah embung kapangih teh Oh dosa berarti tinggal oke gitu nah Ibu apa Sadayyana kekecapan Allah Hay subatun Minal iman Ka bagiantinana iman teh hubungan anak seorang al-ismu Ari alimu te urang siun urang era pada melan pagaweanu goreng katohyan kappanggih ku Jalma Jalma sabuderen kumanak sa nu sejena etan matak di sussumput disamuken pada melan eta sangkan tekapanggih katohyan ku Jalma sejet maka nu disebab Allah haya tehnyaeta nyinglar kenyengker diritinana pagaweian pagaweian gitu maka ditar jamahkan ke orang K Cik kurang era the isin the upama Shakirana pada melan eta pada melanuk kurang dianggap hoih Pa melan anu dianggap goreng mucunghol kapanggih dan Katohian ku jalma jalma sabuderen, upama era maka eta disebut alhayau minal iman. Jadi alhayau minal iman teh hubungan nana sarang masalah albiru jeng alismu alismu mahata pisordika wakarita anja toli alihinas. Urang era jeng isin pada melan anuk dilakonanku ku urang kapangi kunu ejen. upamak itu maka orang teh kedah nga jaga ka era eta kedah nga jaga kaisin eta ku cara naonku caratarkul qbaih meninggalkan pada malam padahal lalu goreng mulaibu no disebab albiru tehsulkhlak teh anu kalintangetawi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. lungsur ke alam dunia li utamima maka rimal akhlak li utamima masoli hal akhlak dina riwayat sanesma piken nyampurnakan akhlak akhlak anu mulia atau napi nyampurnakan akhlak akhlak sangkan mulia piken nyampurnakan akhlak akhlak sangkan soleh ari soleh teh beres tu roes beres roes temres gitu bu bapak sadayana ruhus nuul huluk teh ia te nga wujud ogedina okay, alha upami tadi Allahhayu alhaya ditarjaahkan ka urangt na dimaksud ke era, era didinyakali de Ibu Pak didinyatK ngawujud na apalenjallma-jallma sabuderentina pagawean pagawean nu kurangn disumput-sumput disamuken nuang tuh disuniken yang disumput-sumputku sabab dosa et gitu Eta numawi alhaya didinya kedah dipupukk kedah dicebor kucara meninggal ke alqbaih perkara-perkara anu goreng albiru tadi khusnul hu Ari Husnul hu nyaeta akhlak alaknu had nga wujud Oke okay, Dina Allahhadinaka eradinaka isin Contoh bu, Imam Ibnu Hajar Al Asqalani narjamah ke rada benten pamit tadi emah saur arogib al aspahani no disebat al hayau teh in kibadun nafsi anil qabaihi wa tarkuhu tah al hayau numutken sapalih para ulama manu digambarkan ku ibnu hajar teh khuluqun yab'atu sahibahu alajtinabil qabihi Wayam nau mina taksiri fi hakin fi hakin zi hakin. Anu dimaksud al haya u ahlak. Anu bisa nganter kenjal mak numi banda ahlak na karena ninggalkan kagorengan kagorengan yang bisa nyengker diri na tina ngalala waraken ngamomoreken hak hak Allah hak hak naka Allah eteta mauwi Allah Hayu persisa bagian ulama mah ayaah pakkuat pakaiit na sarang al-birunya tahusnluk gitu Bu jangantan tahamnya punya pamit tadi tarib nukah hijjimah alha teh ngagambambkan pakuat pakaiit na sarang al-ismu anu tatu na alismu dosakudu disinglarken gitu tadi mah nonemmbe tarib nuka2 pun diashohibahu seorang sajabina hubungan anak sarang Husnul huluk Atanapi al-biru ditarjemahkan ke orangsadayana kehaan gitu lah sekedap denya kehaananwi albiru jenalismu teh dua hal nu bisa ngahiji kita Upama ia kedah disinglarkan al-ismo maka al-biru kudunga wujud namun albiru na ngawalok nu mucung hulna naon bu al ismu na, gitu. Tadi emotnya nu disebat eh uh, aya nu disebat al qanun fi dzatiyah napi al qanun azatiyah, qanunu zatiyah, Atau napi al qanun al, al huwiyah nu ngagambarkeun hiji hal itu tidak bisa bersatu dengan hal yang lain gitu. eh uh, A itu sekaligus bukan B gitu. A itu sekaligus bukan B. Mual mungkin A wujud di najero A. T, B, C di najero A. Mual mungkin. Etanumawi, upama ayah al-ismu. Mual wujud di najero al-ismu. T, ngahiji al-biru. Upama ayah al-biru. Mual mungkin ngahiji ayah al-ismu. Tah. Ibu apa sadayana? Loh jadi lami. Sekedap di ibunya. kalah. Hiji mangsa Ummu Sulaim ngariwayatkeun sanes Ummu Sulaim katang Ummu Salamah anak sa, umma anna Ummu Salamata yen Ummu Salamah ngariwayatkeun qolat anjeunna sasauran ja'at Ummu Sulaimin Ummu Sulaim sumping Ummu Sulaim teh saha imroatu Abi Talhata garwana Abu Talhah ila Rasulillahi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap jengpokk anjenanyaryski ya Rasulallahhi non Gusti Rasul Innallahhala yastahi Minalhaqi saestuna Allah teling semen maupoyankan bebenerang maupoyankan hak pahala alal marati Gulun Idah talamat upami hiji istri ikhtillam maka kedah siram the wajib ibak hente. Maka saw Rasul naam leres idaro atil ma'a upama istri eta ningal kaluar cai. Ibu bapa sadayana, nah umu sulem ngagunakan kecapna inna loha la yastahi. saya Sesuna Allah teling semen. Margi yete urusan perempuan. Urusan perempuan itu malu kalau ditanyakan kepada laki-laki kan gitu logika nama nomotkan logika manusia urusan keperempuanan malu ditanyakan kepada laki-laki apalagi bukan mahromnya sakumaha urusan laki-laki isin ditaroskan kak istri gitu minangka istri nu kabungan elmuna kan orang teragab tetep kan orang teh masih isin gitu Imam Al Bohori nempatkan hadis iya dina hadis babu al hayai fitolabil ilmi bab kaisin kaera nalika nyukruk nyiar ilmu. Nah kia maksudnya Dina hukum hiji hal teh tiasa rupa-rupa hukum Na, upami hukum hal iya gumantung konteks atau napi situasi Siga tadi sim kuring nyebatkan. Ari babi teh haram. Kurimat alaikumul maitatu wadamu walahmul khinzir sarang saja bina. Tuang babi teh, daging babi teh haram. Tapi hiji mangsa ma dina keayaan darurat. Famanid turro goyero bagin wala adin fala isma alaihi. haram nama haram tapi menang ruhsotinaakaharamanana anu tatunak mual menang dosa tidinya Ari Allah hay teh tadi kodu dipupukk kodu disiram kodu dicebornutang tuh na orang tong nepiken kan geraken geraken di dia maksana naon ngebreh ngebre di sih ngaga nanti ngabokerken kagorengan kagorengan urang kan nepiken Ka aya jalan kok pagawean pagaweian dosa soangan di waja-beja kanente diguar diguar gitu ser di luarar nanti diuningket kan kar ka gitu tak gituging mah tapi hiji mang sama ya zaman eraan ja anu isina nyukcur nyier elmu so, Rasulullah tekengeng gitu mah jantan hukum hiji hal teh Gumantung konteks yang situasi nas pertos kuma memang hukum hijihalte teh mual bisa ngawengku haram ongkoh halal beton, haram ongkoh mubah ongkoh mandu ongkoh je hukum-hukum nulaina tapi nalika aya dina konteks yang situasi nu beda maka kita hukum bisa robah. Eta no dimaksad tagoyurul ahkam bitagoyuril azminati wal amkinah. Hukum bisa robah gumantung tempat jeng waktu. Maksadna tempat jeng waktu iya teh konteks jeng situasi di mana pagawean eta aya. Nah ibu bapak sadayana eh, eta numawi si Sadayana Hai mupuk Hai orangrang pupuk hayu urang cebor hayu orangrang sasarangan jaga turmiara ke ka kaisin orangrang ke ka Allah subhanahu Wa ta'ala anu antuk na yemah hubunganana sarang kedahnyi ngelarna alismu dosa-dosan aya di urang per mupukna albiru Husnul huluk akhlak akhlak nukaintang sayananu aya di urang mupukan Hai kedahuhan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kuwuhan Allah subhanahu wa ta'ala sangkan jadi makarimal akhlak sarang u Sadayana Dina mangsa anosanisnaqadah miara ngajaga K ka eta kaisin eta hiji mangsama teneng ludeng Dina kehaan dasakumah di uningken tadi simkuring diulang dei nomo mujahid binjabar laya ta'ala mul ilma mustahin wala mustakbir mual menang ilmu mual bisa diajar bangga weruh Jalma anu eraan jengjallmau sombong anu antukna Ka jeng Ka era kaisin Imahdina wilayah negatif Kajenng Kaisin Imahdina wilayah anu goreng singlarken etam tadi maka era kaisin kudu dipupukk mohon Imah kudu diinglarken si Ayu orangrang rengkuh anapi kehontal kassayyan Allah kesayyan nu disumpingkan ku Rasulullah nyata tolabul ilmi nyuk cerruk nyiar ilmu bawi rasa sakitanuasa kap pitur mudah-mudahan manfaat kang urangsadayana aku lo kau lihatda wastaglah Halli wakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh